Anak king jimat awaking hidup kudu reueus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amara hidup ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung. Jalanan hirup ku handap asor ka papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nempokna, ceuli dina dedengeanana, letah dina ucapanana, leungeun tina cacabakanana, suku tina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata keraheut kana manah batur. Ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur. Anak king ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunia. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna. Anak king jimat awaking kajalanan hirup hurip di alam dunia teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup, bakal nincak kana tanjakan jeung kudunan. Omat hidup ulah kudu salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa, turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anak king jimat awaking dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anak nangara hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pipekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anak king hidup kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih kalingakeun nyadiri, silih simbeuhnya kadeudeung, deheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paha, hamo nepi ka papasearan. Anak king jimat awaking omat ieu pupujeuk keur hirup hurip hidup salawasna. Bral anak jalanan hirup hurip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu